Tarbiyah Sunnah Channel. Lillah Nyunnah Merenah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar Ibn Khattab Desa Selacau Batu Jajar Bandung Barat anu dimuliakeun ku Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah urang patepang deui. Urang nuju ngabahas hadis nu panjang. Kahiji ku urang tos dibahas urang sadayana sesat. Kajabi jalmi-jalmi anu dipasihan hidayah ku Allah Azza wa Jalla. Urang tos dibahas ngeunaan masalah ieu kalebat kumaha carana mapag hidayah. Ayeuna urang teraskeun kanu kalimat salajengna. Saur Allah dina hadis qudsi anu ku urang nuju dibahas. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa ma at'amtuhu illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuh fastaksuni aksikum. Surah Allah, wahai hamba-hamba kami, aranjeun sadayana lapar. Kajabi jalma anu dipasihan tuangeun ku kami, ku Allah. Maka prak aranjeun nyuhunkeun tuangeun ka kami, ku kami bakal dipasihan. Ya kalimat nu kahiji dina dinten ieu. Kaduana, hei hamba-hamba kami araranjeun sadayana taranjang. Kajabi jalma-jalma anu dipasihan anggoan ku kami, maka prak nyuhunkeun anggoan ka kami, ku kami pasti bakal dipasihan. Jadi aya dua kalimat. Kalimat nu kahiji aranjeun lapar, kajabi ku Allah dipasihan tuangeun, maka prak nyuhunkeun tuangeun ka Allah. Kadua, aranjeun sadayana taranjang, kajabi jalmi anu dipasihan anggoan. Dua kalimat ieu ku Allah dijelaskan sabada ngajelaskan masalah hidayah. Ieu lengkap ka peryogian kahirupan orang dunia akhirat. Sabab hidayah mah konsumsi hate atanapi jiwa orang. Ku hidayah hate urang kaeusian, kacaangan, tur ngagerakeun sadayana anggota badan kanggo ngalakukeun ibadah sareng amal soleh. Sedengkeun tuangeun leueuteun sareng anggoan ieu konsumsi raga urang, badan urang. Badan urang moal tiasa ajeg, moal tiasa kuat, kajabi ku tuangeun ku leueuteun. Kusabab kitu Allah Azza wa Jalla sabada ngajelaskeun yen aranjeun sadayana sesat, kajabi jalma anu dipasihan hidayah ku kami, ieu nyarioskeun ngeunaan kabutuh jiwa urang, kabutuh hate urang. Urang teh hate urang, jiwa urang butuh hidayah. Ku hidayah ieu urang tiasa ibadah. Ku hidayah ieu urang gaduh ilmu tenang ngeunaan agama. Ku hidayah ieu urang ngagaduhan motivasi pangdorong kanggo ngalakukeun ibadah sareng amal soleh. Satos ngajelaskeun hidayah nu mangrupi konsumsi jiwa atanapi hate urang. Teras Allah ngajelaskeun tuangeun leueuteun sareng anggoan. Ieu kabutuh raga urang.
Tina hadisnya orang terang yen jiwa diawalkan disebut langkung tipayun tibatan kabutuh raga urang. Kondisi jiwa urang tebih langkung penting tibatan raga urang. Kesabab kitu merhatikan masalah jiwa kamaslahatan hate urang, iman urang, jiwa urang langkung penting tibatan raga urang. Sabab anu dinilai ku Allah dina diri urang teh hate. Rasul sallallahu alaihi wasallam menetelakeun innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Sesuna Allah teh henteu ninggal kana bentuk rupa anjeun, kana bentuk badan anjeun, atanapi kana harta anjeun. Allah moal ninggal nu kituna, ragana, fisikna, luarna, hartana, ku Allah mah teu direret. Tapi Allah bakal ninggal kana hate anjeun sareng kana amal-amal anjeun. Hatena sae, amalna pasti sae. Hatena awon, amalna pasti awon. Sebab amalan mah kumaha hate. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalb. Jadi wihandai yen saur Rasul sallallahu alaihi wasallam kanyahokeun ku anjeun saesuna dina diri manusia teh aya sagumpal daging. Lamun sagumpal daging ieu sae maka amal nu dilakukan suku sadayana anggota badan oge sae. Lamun awon amal lagi awon. Sagumpal daging ieu teh naon? Hate. Jadi kalakuan orang cermin tina hate orang. Namun kalakuan orang tebih tina aturan Allah azza wa jalla nuduhkeun hatena gopet. Awon gopet teh, goreng. Tapi lamun hatena sae pasti ngalahirkeun amalan-amalan anu sae. Pasti eta mah. Nya. Tah kumargi kitu ku Allah langkung dipayunkeun. Tibatan ngajelaskan masalah kabutuh raga atanapi badan urang. Tak ayeuna mah jalmi teh tibaralik langkung merhatikan penampilan fisik urangnya. Namun umpamana urang ngeunteung aya jarawat, aduh, komo para ABG-nya gugup atuh, panik, terus milari obat naon we kanggo icalkeun jarawat. Aya panu we umpamana ngajeplak dina beuheung katinggal. Da gugup atuh isinnya. Aya cacat dina badan orang enggal ditutup. Saya henteu teu naon sih mangga we ngan nu jadi masalah eta teu dilakukeun kana jiwana, kana hatena. Lamun hatena aya aib hare-hare da. Hatena umpamana aya iri aya dengki. Hatena umpamana kalimpudan ku syahwat sareng syubhat. Hare-hare para eta penyakit batin berbahaya. Kadahna diomian orang lamun fisik orang batuk sakedik, flu, pilek, demam, enggal di kumaha? Enggal di landongan, enggal ka dokter. Tapi lamun jiwana, hatena, kalimpudan ku panyawat, hare-hare da. Jadi omean, tadi naon, tadi landongan. Padahal ieu anu dinilai ditinggal ku Allah azza wa jalla hate anu ngalahirkeun amalan. Dah, jadi saparantos Allah ngajelaskeun hidayah mangrupi kabutuh jiwa orang, terus Allah ngajelaskan kebutuhan raga orang.
Saur Allah subhanahu wa ta'ala, hei hamba-hamba kami, aranjeun teh lapar. Kajabi jalma anu dipasian tuangan ka kami, prak aranjeun nyuhunkeun tuangan ka kami, pasti ku kami bakal dipasihan. Hadis ieu ngajelaskeun yen leres lamun teu dipasihan tuangan ku Allah, urang bakal kalaparan. Urang salami ieu teu lapar, nalika lapar ya tuangan nembe urang sadayana barang tuang warag we. Saha anu masihan eta tuangan? Allah. Saha anu ngagampangkeun sumpingna eta tuangan ka urang? Sadayana Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun teh mah ku Allah urang teu dipasihan tuangan, maka urang kalaparan. Kumaha carana? Cing tuangan urang asalna tina naon? Tina tumbuh-tumbuhan, sangu tina pare. Sayur-sayur oge tina tatangkalan, buah oge kitu. Daging memang tina binatang, tapi binatang oge gumantung kana naon? Kana tatangkalan. Parab domba, parab hayam, parab sadayana binatang eta tina tatangkalan. Saha anu numbuhkeun tatangkalan? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ngadau dina Al-Quran dina surah Al-Waqi'ah. Tadi dina salat subuh dibaca. Surah Allah dina Al-Quran, afara'aitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Nah anjeun teu merhatikeun tatangkalan nuku araranjeun dipelak. Nah kami nu ngajadikeun eta tatangkalan atanapi araranjeun. Saha nu ngajadikeun eta tatangkalan? Allah. Urang mah mengukur naon? Melak. Ceb begitu ngagali, ceb atos tutup deui tos tinggalkeun. Tapi anu memproses, anu ngajadikeun eta tatangkalan teh tumbuh ngaageungan saha? Allah subhanahu wa ta'ala. Sanes urang. Urang mau mengukur melak. Makana Allah talakan afara'aitum ma tahruthun. Nah aranjeun teu marhatikeun kana tatangkalan nu ku anjeun dipelak. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Nah anjeun anu ngajadikeun eta tatangkalan eta atanapi kami, pasti Allah subhanahu wa ta'ala. Terus Allah netalakan, lau nasya'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Lamun kami ngagaduhan kahoyong mah, surah lamun kami hoyong mah, pasti etat papelakan teh ku kami dijadikeun layu. Nah, layu bahasa Sunda nanya. Layu. Naon? Lempeuh. Lamun kami kersa maku kami eta teh bakal dikumaha, bakal dijadikeun layu. Fadhaltum tafakkahun. Aranjeun jadi rugi, aranjeun jadi henteu tiasa panen. Terus nyares inna lamughramun bal nahnu mahrum. Aduh urang rugi, bal nahnu mahrumun, urang teh mahrum. Mahrum teh gagal panen. Tah cobi tinggal ucapan Allah, lau nasya'u laja'alnahu hutaman. Lamun kami daek maku kami eta teh bakal dijadikeun agung, tapi terus agung layu moal buahan moal kapetik hasilna. Allah teu nyebutkeun dina ayat ieu lau nasya ma ambatnahu. Lamun kami daek maku kami moal dijadikeun eta tatangkalan. Terus diplak teh paeh langsung teu sirungan meus asan. Allah teu nyebut kitu. Tapi ku Allah disebutkan jadi heula tapi tos ageng teras layu. Naon sababna?
Sabab lamun tos agung ampir buahan teras gagal eta langkung gondok tibatan terjadi na eta tatangkalan. Naon sababna? Sabab aya tos agung mah atos aya harapan. Wah, jadi ya bungahnya orang sakarap deui bakal pentos aya harapan agung, tiba-tiba gagal panen paeh eta tatangkalan teh. Benten sareng neme ngecep, terjadi tepati kecewanya. Sabab tak can aya harapan tadina. Siga kusim kuring kantos didongengkeun jalmi duaan ka supermarket. Nu hiji mah ngajendol artos tah sagepok 10 juta. Nu hiji mah ngan saongkeuskeun pepe. Anu 10 juta mah tos tekad bade balanja ngaborong sadayana sareng SPG-na. Terang SPG. Eta anu jaraga di dinya tah. Ari anu saongkosan mah jalan-jalan. Hungkul di mall kan seurnya jalmi terutama ABG itu. Mun ABG aya di mall eta teh bade balanja. Mejeng we hungkul jalan-jalan. Bulak baik naik eskalator paling gitu tah. Lumayan gratis. Jalmi anu gaduh 10 juta nyandak troli 2. Karena barang pangabutuhna dilebetkeun kana eta troli. Wah, ngaheot we eta. Pas dugi ka kasir, tos lebet kana komputer sabarahan 8.500.000. Tenang aya 10 juta. Refleks dompetna ical. Eta jalmi kumaha tah? Bisa nangis, bisa gogoleran. Hanjeluna luar biasa. Tadina tos kabayang ieu barang-barang bakal kasana ka bumi. Ternyata henteu tiasa artosna ical. Benten sang nu saongkosen donggap kadinya jalan-jalan uih teh teu nyandakna naon. Sami uihna teu nyandak naon. Ngan ngaheot we tos senangnya. Ieu mah tos aya harapan heula. Jadi saur Allah lamun kami kersama eta tatangkalan ku kami dijadikeun ageng satus ageng layu anjeun bakal kuciwa berat. Ieu nuduhkeun yen Allah Subhanahu wa taala anu ngajadikeun tatangkalan eta tumbuh jadi teras buahan, lamun pare mah jadi bener teras dipanen, lamun sayur-sayuran oge sae hejo teras berhasil panena, lamun buah-buahan leubet teras tiasa diical tiasa dituang. Allah anu ngajadikeun eta tatangkalan janten panen. Ku cara kitu Allah masih tuangeun leueteun sareng ka urang sadayana. Upami henteu dikitukeun teu dijadikeun pare sadayana gagal panen. Buah-buahan sadayana gagal panen. Sayur-sayuran sadayana ku hileud umpamana seep sadayana. Da urang bakal kalaparan. Apaan aya domba ge bakal paeh da tina cukutna gararing umpamananya. Jadi kitu prosesna Allah masih tuangeun ka urang sadayana. Makanya Allah netelakan ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu. Hei hamba-hamba kami aranjeun sadayana teh kalaparan kajabi nuku kami dipasihan tuangan. Maka prak nyuhunkeun anjeun tuangan ka kami ku kami bakal dipasihan. Eta tuangan. Kitu deui cai na ti mana urang tiasa ngaleueut ieu cai tina cai hujan. Upami hujan lungsur, tanah gembur. Efekna naon? Wah, seueur. Sumur-sumur jadi arayaan, balong-balong, sungai-sungai segala rupi. Urang teh bade MCK, bade IBAK, bade BAB, bade wawasuh, bade ngaleueut, gampang. Saha anu ngatur lungsurna hujan? Allah Subhanahu wa taala. Allah ngadauh di dalam Al-Quran. Masih di surah Al-Waqiah terasanana ayat tadi. Surah Allah. Afara'aitumul ma'alladhi tashrabun. Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Nah anjen temerhatikan cai nuku aranjen dieut. Nah
aranjeun anu ngalungsurkeun eta cai ti awan atanapi kami. Allah nu ngatur hujan. Jalmi teu tiasa ngadamel hujan. Apana aya hujan buatan? Hujan buatan teh sanes jalmi nyenak cai kaluhur terus diawurkeun der jadi hujan moal tiasa. Tetep prosedur nama alami. Nu dilakukan ku jalmi kanggo ngadamel hujan buatan teh ngondisikeun awan di luhur supaya naon? Supaya ngagunduk awan, teras anginna, teras kelembaban segala rupi namewe lungsur hujan. Ku cara ngawurkeun bahan-bahan tertentu nganggo pesawat diawur-awur di luhur. Satos diawur-awur tak kakondisikeun kelembabanana nya, suhuna sareng sagala rupi name mancing ngagundukna awan sareng sagala rupi name tiasa hujan. Eta ge seueur gagalna. Teu selalu hujan buatan berhasil. Hujan buatan sakali sanes dadamelan jalmi. Tapi jalmi ngaikhtiarkeun supaya cuaca di luhur teh tiasa dikondisikan supaya tiasa mancing sumpingna awan anu ngandung cai. Tetep turun-turun nama Allah anu ngaturna. Eta salah sawis ikhtiar wios teu nanaon. Teu dicare ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu ngalungsurkeun hujan teh Allah tur caina tawar. Tiasa dianggo kurang, dianggo ngaleut, dianggo nyuci, dianggo sagala rupinya. Da upami di daerah pantai, di daerah Surabaya, di daerah Gresik, di daerah caket laut, ngagali sumur teh asin. Tiasa dianggo ibak, teu tiasa. Ja tiasa ngan teu raos lah. Terus tiasa dieueut langsung, tiasa ngan tambah haus. Bayangkan air asinnya tambah haus. Tah penduduk di ditu mah lamun hujan teh atoh nampung cai hujan tina bak, cai hujan mah henteu teu asin. Golontore kana bak tah tidinya ibakna teh. Tapi ibak ku cai hujan raos henteu cararepol kitu nya. Tapi tibatan ku cai asin mah mending ku cai hujan. Urang mah di dieu alhamdulillah asin henteu raosnya seger. Coba lamun Allah netelakeun na Al-Qur'an law nasya'u ja'alnahu ujajan falaula tashkurun. Lamun kami kersa mah pasti ku kami dijadikeun cai hujan teh asin. Nah anjeun tu syukuran. Jadi lamun coba bayangkan cai hujan anu turun teh siga cai laut asin tiasa dianggo teu tiasa. Teras saja bitieta Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun cai hujan eta teh kaserep ku taneuh. Teras we lebet kana lebet taneuh. Aya di lebet taneuh teh saluran-saluran cai. Ngalantarankeun naon? Ngalantarankeun caina kasimpen dina lebet taneuh kanggo persediaan kaperyogian urang sareng nyuburkeun taneuh, nyuburkeun pepelakan. Lamun teh mah Allah teu ngatur kitu, lamun teh mah umpamana cai teh teu nyerep kana lebet taneuh, tapi di luhur we. Naon nu kajantenan? Banjir. Rusak jalan-jalan, rusak bangunan, rusak lingkungan, rusak pepelakan, rusak segala rupa. Terus orang tegaduh simpenan cai, kanggo dina sumur, kanggo MCK, kanggo ngaleut sareng sagala rupi. Tapi alhamdulillah Allah maha sampurna ngaturna. Eta cai hujan teh kasrep kana taneuh, lebet ka lebet taneuh, kasimpen di lebet. Sisimpenan kanggo kaperyogian urang. Urang ngadamel sumur aya cai. Urang ngagali ngebor sumur bor aya cai keluar. Teu banjir, teu ngaruksak, matak nyuburkeun taneuh, matak nyuburkeun pepelakan, ieu sadayana diatur ku Allah Subhanahu wa taala.
Ku cara kitu urang tiasa ngaleut. Ku cara kitu urang tiasa ibak, tiasa MCK sareng sagala rupi. Sadayana diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu carana Allah masihan tuangan sareng leuteun ka urang. Aya proses anu alami, aya mekanisme anu alami, anu sadidinten ku urang kaalaman tur karaoskeun. Saur Allahu azza wa jalla kullukum jai'un illa man at'amtuhu. Aranjeun sadana bakal kalaparan. Kajabi kami anu masihan tuangan. Masihan tuangan teu sanes di langit ragrag tuangan sanes, tapi carana teh ku cara kitu. Ngalangkungan proses anu alami. Allah anu ngaturna. Orang makan teu kapikir anu penting ieu tos aya sangu dina piring ieu. Teu kaemut proses sumpingna eta sangu kana meja urang kan teu kaemutnya. Padahal lamun orang mikir ieu teh sangu teh tina pare teh ti sawah dipelak ku patani mah nukur melak anu ngajadikeun eta pare teh saha? Allah Subhanahu wa taala. Kitu carana Allah masihan tuangan. Urang mau ukur umpama mencet dispenser seret leueut. Urang teu kaemut ti mana ieu cai teh? Ieu cai teh tina lebet taneuh. Ieu tina lebet taneuh teh asalna ti hujan. Saha anu ngalongsurkeun nu ngatur hujan? Allah Subhanahu wa taala. Kitu carana Allah masihan leueutkeun ka urang. Ya anu dimaksud ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu. Hei hamba-hamba kami, aranjeun teh sadayana bakal kalaparan. Kajabi kami anu masihan tuangan ka anjeun. Terus kumaha saur Allah azza wa jalla fastat'imuni ut'imkum, maka prak aranjeun nyuhunkeun tuangan ka kami, ku kami bakal dipasihan tuangan. Kumaha carana urang masanyuhunkeun tuangan ka Allah Subhanahu wa taala. Kudua alat nu aya dina diri urang. Alat kahiji lisan. Ya doa ka Allah, Allahumma rzuqna, ya Allah pasian abdi rizki. Ulah nu naon namina teh sembarang rezeki rek halal rek haram lah, nu penting mah rezeki. Da zaman kiwari mah tong boro anu halal anu haram oge susah ta ulah dugikeun ngagaduhan prinsip kitu nya. Allahumma rzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fi. Ya Allah pasian abdi rezeki anu seueur anu halal anu pinuh barokah kitu ta. Ulah seueur hungkul bari jeung kumaha we lah carana nu penting kenging ulah kitu. Nu penting halal sareng barokahna nya eta ku ucapan nyuhunkeun ngadoa ka Allah. Ya Allah pasian abdi tuangan. Ya Allah pasian abdi rizki. Ya Allah gampangkeun kanggo abdi rizki sareng satrasna. Eta cara kahiji nyuhunkeun tuangan atanami rizki ka Allah. Kulisan, ku disebut lisanul maqal, bahasa lisan, ngadoa. Kadua aya ku anggota badan. Kumaha wae nyuhunkeun rizki, nyuhunkeun tuangan ka Allah ku anggota badan, ku dua perkara, ku dua cara. Cara nu kahiji ibadah tur amal soleh. Ibadah sareng amal soleh teh ngundang lungsurna rizki. Kuningkatkeun katakwaan sareng keimanan. Iman takwa ieu teh penyebab pokok lungsurna rizki ka urang. Kan urang ku Allah dipiwarang ibadahnya. Kanggo ibadah peryogi rizki henteu. Iya peryogi. Upami aya tuangan teh leuteun urang leuleus, urang lapar, tiasa ibadah. Teu tiasa dina tiasana ge moal berkualitas. Maka upami urang ibadah ka Allah, ku Allah, upami urang dipiwarang ibadah ku Allah,
ku Allah teh sadayana kebutuhan kanggo ngalakukeun ibadah kalawan sampurna salawan sae dipasihan rizkina kasehatanana. Makana lamun umpamana we urang tekad bade ibadah sareng amal soleh, tur ibadah amal soleh eta teh kada ditunjang ku rizki, Allah bakal ngagampangkeun rizkina ka urang. Jadi amal soleh ibadah teh salah sawis cara ngundang lungsurna rizki. Salah sawis upaya nyuhunkeun rizki ka Allah Azza wa Jalla. Allah ngadawuh di Al-Qur'an, sajalmi anu ibadah, anu taqwa digampangkan rizkina. Allah netelakan, wa may yattaqillah yaj'al lahum makhraja wa yarzuqhum min haitsu la yahtasib. Sajalmi anu taqwa ka Allah bakal masian jalan keluar tina setiap kesulitan hirup, tur Allah bakal masian rizki ka eta jalma ku rizki anu teu disangka-sangka. Teu disangka-sangka teh boh jumlahna, boh waktosna, boh carana. Urang prayogi artos rizki anu ageng, tapi teu gagambar kumaha carana nya. Bade dagang teu gaduh modal. Bade didamel ijazahna oge da duka ka mana atuh nya. Bade itu bade ieu teu bayang lah kumaha. Carana mah kumaha we Allah nu ngatur, teu disangka-sangka ujug-ujug bro teh aya rezeki nu teu disangka-sangka. Eta kusabab katakwaan. Dina Al-Quran, dina surah Al-A'raf ayat 86 Allah netelakeun, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Surah Allah, upama teh mah penduduk hiji negeri hiji desa iman tur taqwa ka Allah, pasti ku kami dibukakeun pintu-pintu barokah ti langit sareng ti bumi. Rizki, pintu-pintu rizki dibukakeun ku Allah lamun eta jalmi iman sareng taqwa. Tapi hanjakal seseuna jalmi ngabohongkeun kana ajaran Allah, maka ku kami diazab ku sabab kadorakaan maranehanana. Dina Al-Quran surah Al-Ma'idah ayat 65 Allah netelakeun, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakafarna anhum sayyiatihim wala adkhalannahum jannatan na'im walau annahum aqamu taurata wal injil wa ma unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Surah Allah, upama ahlul kitab teh Yahudi sareng Nasrani, upami marana iman sareng takwa. Upami iman sareng takwa di kalangan ahlul kitab pasti lebet Islam. Maksud iman sareng takwa itu lebet Islam terus sae ka islamanana lakafarna anhum sayyiatihim, pasti ku kami dihapus sadayana kesalahan-kesalahan maranehanana, terus ku kami bakal dilebetkeun marana teh ka surga anu pinuh kanikmatan. Walau annahum lamun aranjeuna ahlul kitab teh aqamut Taurat, negakeun Taurat, ngalaksanakeun Taurat, ngalaksanakeun Injil, ngalaksanakeun ayat nu ku Allah dilungsurkeun ka maranehanana, pasti ku kami bakal dipasian tuangeun ti luhur sareng ti handapeun maranehanana. Ti luhur teh hartosna buah-buahan, tina tatangkalan, ti handap hartosna naon saja bi buah-buahan pare-parean, rurumputan, nu sayur-sayuran. Namun buah-buahan ti luhur anu dipetik ti handap umbi-umbian. Naon bahasa Sundana umbi-umbiannya seperti kui bebetian. Eta kan dihandapnya, dikumaha, nah diajul, ditaikan, tetapi dikumaha, dicabut, dirabut, digali, gitunya. Bari ngalatih tanaga urang, upami sampe ulah nyedak pacul, rabut, dek,
cangkengna disada. Lamun kuat mah cangkengan darak-dak teh putus urat-urat sampeuna teh karabut we. Ya. Eta anu kahiji cara nyuhunkeun rizki ka Allah teh ku cara ibadah sareng amal soleh. Cara nu kadua, al-jihatu tsaniyah, cara nu kadua min jihatil istit'am bil fi'li, cara nu kadua nyuhunkeun rizki nyuhunkeun tuangan ku anggota badan nyaeta an-nahrisal arda wa nahfirul abar wa nastakhrijul miyah wa nazra'ul hubub wa naghrisul asjar wa ma asbaha dzalik. Ku cara bertani, ku cara naon Sundana bercocok tanam, ku cara ngagarap tanah, ngagarap sawah, ngagarap huma dipacul. Lamun sawah teh mah awalna teh naon diwuluku heula nya. Diwuluku, digaru, terus tandur, terus ngarambet, terus mupuk, terus sareng segala rupa lahnya. Dugikeun ka panenna. Ngagali sumur supaya cairna tiasa dialirkeun mangrupi irigasi kanggo nyebor. Ku cara melakan pepelakan di huma-huma di kebon-kebon sareng satrasna. Ieu ikhtiar. Ieu usaha lahiriah. Sabada ikhtiar, sabada usaha lahiriah, hasilna serahkeun ka Allah. Eta nu namina tawakal. Teu pasti berhasil. Mungkin aya halangnya, mungkin halodo tetiasa dicebor paeh, mungkin hujan terus-terusan akhirnya paeh oge kan, namun terus-terusan kakeum ku cai mah kan, mungkin wae cai napas tapi kurunyung beurit, seep sadayana, atanapi teu aya beurit, teu aya hujana cekap, terus panen. Enjing bade panen pek terus kapiheulaan ku batur kan sok aya nu kitu nya. Enjing siap-siap panen nyiapkeun etem. Barudak ayeuna terang etem teh nya. Nyiapkeun sagala rupi kanggo alat-alat panen. Pas ka sawah teh tos aya nu mayunan tadi wengi. Aya nu kitu? Aya mungkin wae. Nya. Sim kuring gaduh kebon tuh di daerah Tagug Apu aya tanggal peuteuy 2. Wah lalebeut enjing bari dipan. Enjing teh tos porotol sareta aya. Aya nu miheulaan wengina gitu. Mangkaning barolotot gitu tah. Nya. Tang baro kitu hayam. Kapungkur kan musim hayam boilernya. Setiap jiseur jalmi anu mayunan, anu naon anu ngadamel kandang gitu. Wah enjing bade panen ya, enjing bade diical, tos ngontak enjing bade sumping, enjing nate tos seep. Duka kumaha cara maokna teh teu kecet-kecet hayamnya. Pinter tah si bangsa teh tah. Weungina tos kapiheulaan ku batur. Urangna ibarat disirap menduduk ker gitu nya teu inget di bumi alam. Enjing nagugah teh tos seep hayam. Aya nu kitu. Jadi ikhtiar hasil akhir serahkan ke Allah eta tawakal. Tawakal wajib dilakukan sabada ikhtiar. Tapi lamun orang umpah gaduh sawah, gaduh kebon, tapi teu digarap antep tawakal ke Allah. Sugan we 4 bulan deui engke teh panen. Tiasa gitu? Teu tiasa. Berharap, eta mah sanes berharap ngahayal. Benten ngagara ngahayal sareng berharap, upaya berharap mah ya ikhtiar heula, aya usaha heula. Nya urang ayeuna melak, engke harapan orang 3 bulan deui 4 bulan deui bakal panen.
Eta mah masuk akal, realistis, saluyu sareng kanyataan. Tawakal hasilna serahkeun ka Allah tur aya harapan 3 bulan deui panen. 3 bulan deui gaduh artos. Jadi berharap sareng tawakal teh sabada naon? Sabada ikhtiar, sabada ngalakukeun usaha. Tapi lamun urang gaduh sawah, gaduh kebon diantep we, engke 4 bulan deui mudah-mudahan we panen. Serahkeun we ka Allah. Tiasa gitu. Tetiasa eta mah sanes berharap tapi berhayal, ngalamun, ngimpi. Mal mungkin jadi kenyataan. Tawakal we kalau eta mah sanes tawakal. Kuleun, alim usaha, alim ikhtiar, alim ngagarap, tapi berharap. Tapi nyerahkeun hasilna ka Allah. Nya ku Allah hasilna teh al jaza min jinsil amal, balasan saluyu sareng usaha. Lamun teu usaha moal dipasihan naon? Lamun aya usaha tah dipasihan hasil tina usahana. Jadi cara nyuhunkeun rizki ka Allah Subhanahu wa taala ku perbuatan orang, ku anggota badan orang nyata ku cara ngalakukeun ikhtiar. Lamun ayeuna mah henteu mengukur pertanian tiasa didamel di kantor-kantor. Tiasa didamel di instansi bawah pemerintah atau napi swasta, tiasa kuli, tiasa di bidang transportasi jadi ojol, ya. Ojek online atau napi jadi taksi online oge kan seueur ayeuna mah perusahaana seueur teh seueur aya sababaraha. Tapi orang tiasa, eta kalebet ikhtiar, eta kalebet naon nyuhunkeun tuangan ka Allah Subhanahu wa taala. Eta 2 cara anu dilakukan ku anggota badan orang nyuhunkeun tuangan ka Allah. Kahijina naon? Ibadah sareng amal soleh. Kaduana naon? Ngalakukeun ikhtiar bila rizki ku anggota badan orang, maka insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala bakal digampangkeun jalan-jalanna kanggo kenging rizki ka urang sadayana nya. Tah sekap sakitu we heula engke ngeunaan masalah naon namina teh anggoan ku urang-urang bahas dina dinten Senin Rebo anu bade dongkap. Ayeuna cekap sakitu heula anu kapihatur, urang masih gaduh sesawaktos kanggo tanya jawab. Ka Dadang di studio mangga nyangakeun kanggo mandu tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mangga Dang. Alhamdulillah turun Ustaz kana pedarana. Aya sababaraha patarosan Ustaz. Ayeuna kana ieu we kana WA Ustaz dina WA. Hamba Allah di Cimahi. Ustaz kengeng teh urang salat duha supados rezekina digampilkeun. Kumaha tah ngatur niat nu leresna Ustaz? Sukron. Iya barakallahu fiik. Kengeng teh salah sayus usaha supados rezeki digampangkeun nyaeta salat duha. Baik. Tadi terus diterangkan salah sayus cara nyuhunkeun rezeki nyaeta ku cara ibadah sareng amal soleh. Ibadah sareng amal soleh teh aya 2 macam kanggo mancing lungsurna rezeki. Kahiji ibadah amal soleh secara umum. Iman takwa secara umum. Kedua secara khusus. Maksud secara khusus teh ngalakukeun amal ibadah anu ku Allah diterangkan secara khusus yen eta amal ibadah teh ngundang lungsurna rezeki. Sae contona naon? Contona infak sareng sedekah. Sajalmi anu infak ku Allah bakal dikocorkeun rezekina. Sajalmi anu sedekah ku Allah bakal digolontorkeun rizkina. Sur ayat Allah, sur hadis Nabi SAW. Ayat Allah diantawisna man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanah fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Sajalmi anu masihan tambutan anu sae ka Allah maksana sedekah.
maka ku Allah bakal dilipat gandakeun balasana di dunia sareng kanggo eta jalmi bakal dipasihan pahala anu mulia di akhirat ke. Dunia akhirat. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan jalmi anu ngainfakkeun hartana di jalan Allah seperti jalmi anu melak hiji bini. Dina hiji bini eta jadi 7 batang, di setiap batang ngalahirkeun 100 bini. Hiji batang 100 bini aya 7 batang, jadi sabaraha? 700 bini. 700 kali lipat tidak hiji bini jadi 700 bini. Jalmi anu infak 1 juta, Allah bakal gentos 700 juta. Asal di jalan Allah. Seperti ngabangun masjid, ngabangun madrasah, itu kan kepentingan dakwah, sanes pribadi. Seperti ngabangun taina orang menuju ngabangun pondok pesantren. Tuh tos aya. Tos aya pondoknya ke fondasi atasnya. Mangga anu gaduh rezeki sok goh kocorkeun kadinya. Eta pahala ngocor teras tuikeun ka dinten kiamat. Engke di akhiratna bakal panen pahala. Di duniana bakal digentos 700 kali lipat. Sing yakin. Karena janji Allah mah teu pernah ingkar kana janjina. Eta contoh. Kedua, anu ibadah amal soleh anu secara spesifik, secara khusus ku Allah dijelaskan bakal ngundang turunnya rizki nyaeta silaturahmi. Allah netela Rasul sallallahu alaihi wasallam hiji hadis sahih riwayat Imam Muslim netelakeun man ahabba ayubsata fi rizki wa ayun syafi athari falyasil rahimah. Sing sajalmi anu hoyong rizkina diluaskeun sareng umurna dipanjangkeun prak eta jalmi kedah silaturahmi. Silaturahmi tiasa ngaluaskeun rezeki. Silaturahmi tiasa manjangkeun umur. Mangga lakukan. Kalabat nu tadi ditaroskeun. Nyata naon? Salat duha. Sajalmi anu salat duha maka Allah ngajamin rezeki eta jalmi kanggo dinten eta. Janten eta kalabat salah sawias ikhtiar. Kanggo kenging rizki ti Allah ku ikhtiar anu disyariatkeun. Tah ayeuna lamun Allah sareng Rasulna ngabibita jalmi kupang bibita rizki di dunia supaya eta jalmi ngalakukeun amal ibadah tertentu seperti infak, sedekah, seperti silaturahmi, seperti sholat duha. Terus aya jalmi anu kadorong ngalakukan ibadah eta supados kenging rizki ti Allah. Kenging ngatana pintu kenging makana dibibita kupang bibita eta ku Allah sareng ku Rasulna. Ya, janten leres eta kalabat salah sawias ikhtiar nu disyariatkan supaya rizkina dikumaha dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah. Aturnuhun Ustaz karena walarana parawagi mangga upami bade naros nelepon ka 0228668267 atanapi WA SMA ka 08112227 Ustaz aya WA ti hamba Allah di Cimahi. Ustaz punten di luar tema nah leres ayat Ihdina Sirotol Mustaqim ke urang di aos kanggo nuduhkeun jalan upami orang tersesat di jalan padahal kan tafsir nama eta teh nunjukeun ka jalan kasalamatan tiasa teu Ustaz mangga. Iya barakallahu fik eta kamari terus dijelaskeun nya. Kenging atana henteu kenging margi asyirat jalan al-mustaqim eta mencakup umum jalan hissi sareng jalan maknawi. Jalan hissi nyaeta jalan dina kahirupan sadidinten jalan anu ku urang bade disorang, urang bade ka hiji tempat di jugjug terus teu apal aya parapatan, aya pengkolan, aya pertiluan, urang bingung ka mana mengkolna.
nyandak jalan anu mana nya bingung orang. Tah eta jalan hissi. Nyuhunkeun pitulung ti Allah ka Allah leres. Kalabat ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah tunjukkeun abdi ka jalan anu leres nuju ka tempat anu bade dituju. Ieu kantos dilakukan ku Nabi saha? Nabi Musa alaihi salatu wassalam nalika anjeunna bade angkat ka negeri Madian. Tapi anjeunna teu terang jalan da nembean ka negeri Madian nalika bade naon? Nalika kabur ku sabab tos maehan bangsa Qutbi bangsana Fir'aun. Tah akhirna anjeunna nyuhunkeun pituduh ti Allah ya. Kucara ya Allah tunjukkeun abdi ka jalan anu lempeng. Hengeng. Eta jalan hissi. Kitu deui jalan maknawi. Jalan maknawi jalan kahirupan. Orang teu angkat ka mana-mana. Tapi urang teh dina kahirupan sarasna nuju ngalengkah teras nuju ka mana? Ka kampung akhirat. Orang mah di dunia ngan ukur ngalangkung. Nu bade dituju mah kampung akhirat nikreh ngeureuyeuh ka ditu. Seueur jalmi nu salah jalan. Supados bagja di akhirat teh orang kada ibadah, kada amal soleh, kada ngalakukeun kasaean ulah senang-senang dina kamaksiatan. Tapi seueur jalmi anu sasar, nu sesat, teu terang yen urang teh bakal ka akhirat atanapi lale disangkana hirup teh mengukur kanggo di dunia hungkul akhirna senang-senang bari jeung maksiat. Hilap kana ibadah, lalai kana amal soleh. Daya jalmi sesat. Maka nyuhunkeun dituduhkeun kana jalan anu lempeng hartosna nyuhunkeun hidayah kau ngalakukeun ibadah sareng amal soleh. Janten sirat anu tadi mencakup dua, sirat maknawi sareng sirat hissi. Nya kenging urang upami tersesat di jalan ngadoa ka Allah azza wa jalla ku doa nyuhunkeun dituduhkeun kana jalan anu leres bahwa ihdinas siratal mustaqim atanapi Allahumma hdini ila sawa'is sabil sakumaha doa Nabi Musa ya Allah tuduhkeun abdi ka jalan anu leres nuju ka kampung anu bade dituju nya wallahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah Ustaz kana walarana aya patarosan di Ustaz ngalangkungan WA. Kumaha Ustad perbedaan muslim anu fasik anu sareng orang kafir di adab di neraka teh sami atana pinte Ustad. Eta mah materi intersnen nya ngeunaan neraka. Kurang tos diterangkeun yen adab di neraka teh bertingkat-tingkat. Benten tergantung jenis dosa, kadar kesalahan. Jalmi anu kafir sanes Islam, tapi sajabi kafir teh oge ngalakukeun dosa-dosa nu sanes manehana mabok, judi, zina, maehan, ngamusuh ka umat Islam. Merangan umat Islam. Maot dina kayaan kitu di akhiratna siksana benten sareng jalmi anu kafir musyrik tapi teu jahat ka umat Islam. Kan aya nya nu kafir nu musyrik tapi teu jahat ka umat Islam. Teu mabok, teu zina, teu maling, teu judi, secara sosial sae. Kapapada manusia sae, ka umat Islam sae. Tapi kafir tur maut dina kayan gitu. Maka azab nu ieu langkung enteng tibatan azab anu tadi. Sana sami-sami kafirna. Tapi ieu mah kafirna teh teu jahat, itu mah kafirna jahat. Langkung hebat azabna. Sapertos Abu Thalib paman Nabi sallallahu alaihi wasallam maut dina kayan musyrik. Tapi jahat teu ka umat Islam? Henteu. Masalah masihan perlindungan. Akhirnya kenging syafaat.
Anjeunna dipasihan azab nu pang enteng-entengna. Teu pira dipasihan naon? Sendal tina seuneun neraka, tapi begitu dianggo langsung mbun-mbunanana ngagolak. Benten sareng Abu Jahal nya kafirnya jahat ka umat Islam merangan bade maehan ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng kaum muslimin. Eta mah langkung hebat deui azabna siksana. Jadi benten-benten azab siksa nu kaalaman ku jalma kafir di akhirat saluyu sareng kadar dosa sareng kasalahna. Kitu deui di kalangan kaum muslimin. Kaum muslimin seueur anu masuk neraka heula. Tapi lami sakedapna enteng atanapi beratna siksa di akhirat kumantung karena kadar dosa. Di kalangan kaum muslimin aya jalmi anu ninggalkeun salat belang-belangnya, kadang-kadang Ramadan oge tina sasasih teh ngan ukur 10 dinten saumna teh nya, nyamanehna mabok, nyamanehna judi, nyamanehna zina, nyamanehna oge ngalakukeun penipuan umpamana tah. Eta jalmi muslim nu kitu azabna benten sareng jalmi muslim anu ngalakukeun salat kalawan penuh berjamaah di masjid saumna tamat sasasih tapi manehana oge osok ngalakukeun dosa-dosa nu sanes, gibah osok, bohong osok, mitnah osok, judi sareng mabok mah rada terang haram. Ari gibah mah terang haram ge da resep. Gitu tanya sok nipu, sok nganyerikeun ka batur, eta mungkin kana neraka heula. Azabna langkung enteng tibatan azab anu tadi. Sabab kadar dosana benten. Jadi berat ringanna azab di akhirat gumantung kana berat atanapi ringanna dosa anu dilakukeun ku jalmi ya. Wallahu alam. Terakhir dang Ti pemirsa Ustad Instagram Ustad leres kitu upami sholawat tiasa ngadatangkeun rizki sapertos nunuju usum ayeuna. Upami hoyong mobil mewah tinggal cepeng mobilna teras sholawatan dina mobil eta tah kumaha Ustad? Coba we. Iya. Sholawat ka Nabi SAW diparentahkan saseur mungkin, sasering mungkin. Terutama iraha malam Jumat sareng dinten Jumat seurkeun sholawat. Diparentahkan ku Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Diparentahkan. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam man shalla 'alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Sing sajalmi anu sholawat ka kami sakali we, Allah bakal sholawat ka eta jalmi 10 kali. Jadi sesering mungkin mangga sholawat nya, maka pahalana ageng, tapi teu aya katerangan dina Al-Qur'an, dina hadis yen nyeurkeun sholawat tiasa ngalungsurkeun rizki. Daya keterangan seperti silaturahmi, infak sareng sedekah, salat duha nu tadi diterangkeun nya. Daya, tapi sholawat dianjurkeun pisan. Tah ayeuna lamun umpama niat sholawat, hayang gaduh rizki, hayang gaduh mobil. Ternyata ditakdirkeun ku Allah gaduh mobil. Sholawatna liren. Ada terus gaduh mobil atuh, kanggo naon deui sholawat. Tiasa-tiasa kitunya, upami motivasina naon? Mobil. Ya, tapi nu jelas mah teu aya katerangan dina Al-Qur'an bahwa dina hadis anu sahih bahwa sholawat tiasa memperlancar rizki secara khusus. Upami sholat duha mah leres, upami silaturahmi mah leres aya kateranganana. Upami infak sareng sedekah mah leres, upami sholawat mah henteu. Tapi sholawat kalabat ibadah secara umum. Mangga seurkeun sholawat kalawan ikhlasnya. Anapun secara spesifik lamun orang hoyong gaduh mobil, cepeng we mobil terus sholawatan sabarak kali, kekenging. Eta mah teu leres. Nya, lamun kitu mah atuh teu kada ikhtiar. Nya,
pilari mobil pangsayana ka dealer. Oh iya pangsayana hargana 5 miliar. Cepeng. Dari berem. Dar salawatan Sahih Bukhari. Cek si petugas dealer, Bapak. Yos bade meser teh tuh. Engke lamun salawatna hasil. Bari jeung teu hasil. Teu aya jalmi kenging rezeki ku cara siga kitu tanpa ikhtiar. Upami bade ikhtiar lahir mangga didamel milari artos, ikhtiar batina mangga ngadoa sareng ikhtiar anu disyariatkeun mangrupi tadi seur infak sareng sedekah ningkatkeun amal takwa ka Allah Subhanahu wa taala, salat duha, silaturahmi, maka rezekina insyaallah bakal digampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala ya. Sakitu anu kapihatur insyaallah urang teraskeun deui dina Senin anu Rebo anu bari dongkap. Subhanakallahu bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.